أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Nastamir bi ayyi babin babul jadid. Ayy babin mulatafatu walafatul yatim wal banat wasairil masakin. Mulatafate lemah lembut kasih sayang. Bab kasih sayang atau belas kasih ke anak-anak yatim, banat ke perempuan, anak perempuan, kaum lemah dan miskin. Diawali dengan ayat Quran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wafid janahaka lil mu'minin, dan rendahkanlah, rendah dan berendah dirilah gitu, kamu terhadap orang-orang mukmin. Wafid jeung prak handapkeun janahaka jangjang anjeun lil mukminin kanu beriman. Berendah dirilah terhadap orang-orang yang beriman. Jadi ulah polontong di depan orang yang beriman. Kudu berendah diri, sopan, santun jeung orang-orang yang beriman. Ulah legek di depan orang-orang yang beriman. Kemudian ayat berikutnya surat Al-Kahfi. Wasbir nafsaka ma'allazina yad'una rabbahum, maka bersabarlah nafsaka diri anjeun ma'allazina barengan anu yad'una nyarambat menyeru rabbahum ka rabb maranehna bil godati dina waktu pagi wal asyi jeung sore. Yuriduna naon disebut mengharap, mikahayang mengharapkan wajhahu keriduan Allah. Wala jeung ulah ta'du berpaling aina ka panon anjeun
anhum ti maranehna turidu menginginkan mengharapkan zinatal hayati dunia perhiasan kehidupan dunia. Terus ayat berikutnya ad-duha wa ammal yatima anapun kabudak yatim wala takhar temenang ngusir itu wala takhar lawan wala takhar teh temenang nyarekan ya nyentak nah, pala takhar teman menghardik nyentak wa masaila jeung kanu menta pala tanhar ulah da menghardik nu eta ari kanu yatim ulah sewenang-wenang takhar menguasai tina koharo upama kanu menta-menta pala tanhar temenang menghardik takhar teh tina kohirun koharo menguasai jadi orang semena-mena terhadap anak yatim tidak boleh pedah budak leutik atau geus eueuh kolotan kurang dicentangan itu tidak boleh atau dititahan dijajah tidak boleh dorakakan tidak boleh semena-mena terhadap anak yatim dan orang kanu menta-menta tidak boleh menghardik. Kemudian masih ayat Quran ara'aital ladzi yukadzibu biddin tahukah kamu orang yang mendustakan biddin pada hari kiamat sebagian biddin karena agama ya biddin mendustakan hari pembalasan. Fadzalika maka itulah allazi yad'ul yatim itulah yang menghardik anak yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin dan tidak mere tuangan kanu miskin tidak menganjurkan memberi makan kanu miskin. Itu beberapa ayat yang berkaitan dengan lemah lembut terhadap orang miskin dan anak yatim. Kemudian hadisnya wa an Sa'd bin Abi Waqqas dari Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu qala kunna ma'an nabi kami beserta nabi sittatu nafarin ada 6 orang bersama nabi. Waqalal musyrikun orang-orang musyrik berkata lin nabi ka nabi sallallahu alaihi wasallam utrud usirlah atau singkirkeun haulai mereka maksud nu genep orang teh ya la yajtari'una alaina supaya ente culangung apa culangung
supaya teu lancang maranehna ka urang sadaya. Jadi lamun barang wajeng urang kayak lila-lila maranehna bakal lancang, bakal wani gitu, kurang hormat ka urang sadaya. Wa kuntu ana wa ibnu Mas'ud jeung bukti abdi nyata Sa'ad bin Abi Waqqas wa ibnu Mas'ud aya ibnu Mas'ud wa rajulun jeung satu orang min Hudzailin dari Hudzail wa Bilalun Bilal wa rajulani dan dua orang laki-laki lastu samihima anu kaula teu bisa nyebut teunang ngaranna. Jadi anu 6 orang teh, 1 Sa'ad bin Abi Waqqas, 2 Ibnu Mas'ud, 3 satu orang dari Hudzail, 4 Bilal, nu kalima jeung kagenep aya 2 orang anu kaula teu apal ngaranna. 6 orang. Ngan anu 6 orang eta teh kategori miskin meureun nya. Kategori miskin terutama Bilal. Wa waqa'a fi nafsi Rasulillah masyaallah ayaqa fahadasa nafsahu. Wa waqa'a maka naon ya bahasa. Rasul teh geus aya geurentes, aya hampir kapangaruhan ku omongan orang Quraisy, orang kafir teh, orang musyrik eta. Fi nafsi Rasulillah dina diri Rasul. Masya Allah ayaqa yen keuna pahadasa nafsahunya hadasa asa kurang wani yang gerentes dina hate gitu ya. Kurang wani pikeun ngusir. Jadi di sisi lain Nabi teh aya ngobrol jeung orang-orang musyrik jeung gegedean eta berharap maranehna iman. Tapi di sisi lain Nabi oge rada ragu-ragu lamun ngusir 6 orang eta. Jadi tapi geus aya gerentes hayang ngusir, jadi hayang nanti hayang ngusir bahasa kasarnya mindahkeun heula meureun. Ngan kaburu aya ayat fa'anzalallah aya ayat Allah nurunkeun ayat anu ieu wala tatrudil ladzina yad'una ngusir aranjeun ka anu yang udah ngusir anjeun ka anu nyarambat ka Rob maranehna dina waktu pagi dan sore yuriduna wajhah mengharapkan keriduannya. Engke antum lamun dewasa gustur dikeresakeun jadi orang hebat, agamana pinter, duniana alus, antum teh misalnya. Terus antum kadatangan babaturan anu miskin, sangsara ngobrol leuplak. Keur ngobrol kitu datang nu sejen, anu beunghar, anu bakal mere sesuatu. Nganu beunghar eta mu ngobrol jeung babaturan antum. Antum teh diusir, tah itu teh tidak boleh. Sabab naon nu beunghar belum tentu eta jelema deuk narima kana Islam. Sementara anu miskin mah babaturan antum geus bener-bener dina Islam, saya ngarti dina Islam. Nanya ka antum tak kade ulah mulah milik eta. Jadi ulah pedah kanu beunghar antum yang hareup ai kanu miskin hari-hari. Terutama dina peleba kaitanana dina masalah agama. Lamun nu miskin soleh ku antum dijauhan, nu beunghar bari salah ku antum dideuketan. Teu meunang nu kitu teh doraka.
dilarang ku ayat dina Al-An'am ayat sabarata teh ayat-ayatan teh 52 tahan ayat. Tidak boleh mengusir orang miskin di hadapan demi menyambut orang kaya. Kemudian hadis berikutnya wa Abi Hurairah A'idibni A'idibni Amrin Muzanni wa huwa min ahli bai'atir ridwan. Beliau teh Abi Hubairah Aiz bin Amr al-Muzani teh salah satu ahli bai'atir ridwan radhiyallahu anhu. Anna Aba Sufyan, sesungguhnya Aba Sufyan ata datang ala Salman kepada Salman wa Suhaibin dan Suhaib wa Bilalin dan Bilal wa nafarin dan beberapa sahabat lainnya. Faqalu, mereka berkata, ma akhadat suyupullahi min aduwillahi ma'khazaha. Ente nyokot, akhadat nyokot suyupullah pedang-pedang Allah min aduwil dari musuh-musuh Allah ma'khazaha hak di hak anu perlu diambilna hak anu dicokotna satana pe gampang nama seluruh hakna. Faqala Abu Bakrin, maka berkata Abu Bakar, ataquluna nah ngucapkeun anjeun hada ieu li syaihi ka syekh Quraisy teh dedengkot pemimpin Quraisy wa sayyid syekh non kokolot kasepuhan Quraisy wa sayyidihim jeung pamimpin maranehna. Fatan Nabiya, maka datang ka Nabi, kedatangan ka Nabi. Fahbarahu, terus ngabejakeun tentang eta. Faqala, ya Abu Bakrin, hei Abu Bakar, la'allaka buah-buah anjeun Akbatahum geus ngajadikeun benci ka maranehna. Lain kunta akbatahum, lamun anjeun geus ngajadikeun benci ka maranehna, laqad akbagta rabbah, nya estu geus mibenci anjeun ka pangeran anjeun. Fatahum, nya datang ka maranehna. Faqala, nya bersabda, ya ihwata agbagtukum, dulur-dulur naha kuring ngabencikeun atau membuat benci ka aranjeun. Maka cek eta jelema qalu la henteu yaghfirullahu laka ya akhi, mudah-mudahan ngahampura Allah ka anjeun he dulur. Ya teh kumahanya maksud
Nah, sepintas. Jadi beberapa orang teh menyatakan bahwa ieu pedang Allah teh encan mengambil hakna ti musuh Allah. Nyancan can dipakai gitu ya. Pakai nyabet. Maka cek Abu Bakar enjing ngomong kitu teh ka urang Quraisy, ka sesepuh Quraisy jeung ka dundungan-dundungan Quraisy maksudna ka pemimpin-pemimpinna ditaros ku Nabi ekbus ku Abu Bakar. Fatan Nabi mangka Abu Bakar dongkap ka Nabi terus ngabejakeun tentang hal eta. Buah-buah maranehna cek Nabi teh buah-buah maranehna migawe kitu teh anjeun anu teh anjeun nu ngadatangkeun rasa benci na gitu anu membuat maranehna amek teh lamun anjeun ngajadikeun maranehna amek maka anjeun teh geus amek ka pangeran anjeun. Di buah-buah maranehna amek-amekan teh kulantaran anjeun gitu cek Nabi teh. Maka datangan terus disampaikan ku Abu Bakar dulur anjeun teh amek teh kulantaran kuring. Maka cek eta jalma-jalma anu namun henteu mudah-mudahan Allah ngahampura ka anjeun gitu. Karena di eta dilewat dulu hadisna eta secara perjelasna. Berikutna hadis wa an Sahl bin Sa'din ti Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu qala Rasulullah ana kaula saya wa kafilul yatim jeung kafil anu ngurus nu memelihara al yatim yatim saya dan pengurus anak yatim anu ngurus yatim fil jannah di surga hakada seperti kieu wa asyara dan mengisyaratkan bisababati dengan telunjuk wal wusta dan jari tengah wa parroja dan merenggangkan bainahuma antara keduanya. Saya dan ngurus budak yatim ngarendeng di surga seperti telunjuk dan jari tengah. Jadi kieu tina direnggangkeun. Ieu terus kieu direnggangkeun. Ieu teh berarti anu ngurus budak yatim dekat beserta Nabi. Maka antum kudunya ka budak yatim. Kudu bager ka budak yatim. Aya we anu neke budak yatim wah kacida bakal teu as hatena. Anu ngusap sirah budak yatim bakal leuleus hate. Lamun neke budak yatim bakal teu as hate. Antum ka budak yatim sok kitu. Kade ulah sa wenang-wenang nu tadi teh wa mal yatima fala takhar. Tidak boleh sembarangan dekat dengan Nabi anu ngurus budak anu nyaah ka budak yatim bakal deket jeung Nabi. Terus wa Nabi Hurairah ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kafilul yatimi lahu aw li ghairihi pengurus yatim lahu milik manehna aw li ghairihi atawa milik yang lainnya ana kaula wa huwa jeung manehna kahata ini seperti kieu fil jannah di surga. Wa asyara dan memberi syarat rawi wa huwa Malik bin Anas
sababati wal wusta, telunjuk dan jari tengah. Ieu mah nu ngurus yatim baik yatim milikna atawa yatim yang lainna. Yatim milikna teh berarti anak sendiri anu geus ditinggalkeun ku orang ku bapakna. Lamun antum dewasa kolot geus eueuh geus maot boga adi tah adi antum teh yatim milik antum. Lamun yatim nu sejen mah anak batur berarti diurus ku urang, itu anak yatim. Ai yatim lahuma yatim milik nama anak urang. Nu ahwat boga budak salakina maot tah budak eta teh yatim lahu yatim milikna. Atawa yatim lahu teh adi atawa nya dulur nu paling dekat yatim. Lain yatim milik batur. Begitu budak yatim kudunya anu ngurus bakal di surga berdekatan dengan Nabi. Hiji deui wa anhu masih darinya dari Abi Hurairah qala Rasulullah Rasul bersabda laisal miskin bukanlah orang miskin alladzi tarudduhu anu berkeliling menta-menta atamratu sabutir korma wa tamratani atawa 2 butir korma walal lukmatu atawa nu neangan sahuap wal lukmatan atawa 2 huap. Innamal miskin sesungguhnya miskin teh alladzi anu yata'affaf teh tidak minta-minta, anu menahan kehormatan, menjaga kehormatan, itu menta-menta. Jadi anu menta-menta mah lain miskin, justru anu miskin mah tara menta-menta. Anu miskin betul-betul miskin mah anu lain menta-menta. Yata'affaf teh menjaga harga diri, kehormatan. Jadi tidak berkelalang keliling menta-menta. Tanu kitu nu miskin teh. Oke bakal aya di riwayat fi sahihain dina sahihain. Laisal miskin bukanlah miskin alladzi yatufu yang yatufu berkeliling ala nasi ka manusia tarudduhu lukmatain mencari sahwab atawa 2 huap atawa tamratu mencari 1 butir wa tamrotan atau 2 butir. Walakinal miskin disebut miskin teh alladzi anu la yajidu tidak menemukan ginan kecukupan yugnih yang mencukupinya wala yubtonu bihi wala yubtonu jeung teu dikanyahokeun kana eta patasoddaqo alai nya sedekah ka manehna wala yakumu jeung teu hudang bangkan nasa mentam payas alu menta-menta nasa ka manusia. Jadi anu miskin teh lain nu bara main, tapi anu miskin teh nu tidak punya kecukupan. Di mana-mana dibere sedekah kanyahoan eta jelema teh miskin. Jeung teu nangtung menta-menta ka jelema. Tidak semua nu minta-minta adalah miskin. Anu miskin biasana ngajaga harga dirina, moal menta-menta. Jeung tong dianggap miskin lamun jelema anu menta-menta. Eta jelema teh boga usahanya, usahana menta-menta. Anu miskin mah cicing. Maksud cicing teh teu menta-menta mencari usahana yang lain. Nah, begitulah sampai dinya heula.
nanti disambung lagi. Istami. Padel mana? Badur Rahman Padel mana? Asal ngaji subuh tar Padel. Hah? Tara. Padel teh dulur saha di dia dulur teh? Si Pahir dulur teh. Hah? Ajak atau subuh tarang aja sekudang tara subuh. Apa itu sekudang subuh itu? Sok aya ka muklis subuh. Teu ngaji beli kitab tapi ngaji namung kumaha eta teh makhluk atuh. Ya nu kamari pengumuman ditayangkeun sia teh. Pengumuman hijikeun bisa teu jeung nu kamari. Hijikeun. Padel eta kitab sudah dibeli maka harus dikaji hudang. Subuh hudang. Ka mamah papahnya Padel torong di bangunan Padelna. Udah beli kitab mau ngaji. Subuh Riyadus Shalihin. Pasti udahnya jam 4 paling cepat. Pertanyaan pertama. Apakah adab kubur hanya berlaku 1 hari saja atau sampai hari kiamat? Nyeri naon? Main ceret pit. Sesak bisa ngeborosot dedinya keluar. Sanu ngopel nah dedinya main. Satu ya tentang adab kubur. Yakini saja adab kubur itu ada. 1 hari atau sampai hari kiamat. Di beberapa ayat mah hatta sehingga disampaikan kayak dihudangkeun. Kena teh bakal masalah gitu terus kumaha atuh anu maot baheula jeung nu maot ayeuna pan teu sarua adab kuburna. Itu mah hak Allah. Allah lebih tahu kualitas adabna. Dosana lila loba tapi dikuburna ngan sakedeung kaburu kiamat kualitas siksana bakal sama. Allah lebih tahu nu kitu mah. Jadi antum mah urang teu kudu hayang apa jenis siksana oge sabaraha lilana. Penting cing soleh di dunia insyaallah terhindar dari siksa gitu. Tong ngeriweuh-riweuh mikiran jenis siksana jeung kumaha pan di kuburan teh hareurin meureun kumaha nyiksana. Gak usah dipikiran itu nah gitu. Pikir ke nama
tentang kasolehan orang kayaknya bakal terhindar tina siksa. Terus kalau Allah itu maha kasih dan sayang, lalu kenapa ada dosa, adab dan neraka? Jika ada dosa, adab dan neraka, di manakah letak kasih sayang Allah itu? Antong eta pade we, pade teh nyaah kantum teh kabeh. Nyaah na pade kan sok kantum mere bala-bala ngaming isuk-isuk. Tapi kamari malam Sabtu dikepretan hiji-hiji. Itu teh nyaah pade oge. Kitu gambaranna teh ya. Biraku kagambar teu dalam teu nya hantapkeun we. Pade ge nya di hiji waktu mah kadang dibere bala-bala, kadang di hiji waktu mah dicarekan, kadang hiji waktu mah dikepret, itu teh nyaah. Da budak batur mah kikituan teu pernah dikumah-kumah kok bade. Tapi lamun antum pan ada ditindak. Itu teh nyaah. Artinya bentuk kasih sayang Allah teh tidak selalu pemberian. Kadang-kadang bentuk teguran, musibah itu ke bentuknya na Allah. Antum boga kolot, ku kolot antum teh teu selalu dibere, kadang-kadang dicarekan ku kolot teh. Itu teh kolotnya. Kadang-kadang kolot teh neungeul itu ge nyaah. Di bentuk kasih sayang teh tidak selalu diberi, kadang-kadang ditegor, dicarekan, diteungeul oge bentuknya. Lamun antum misalkan dicarekan ku kolot terus digebugan, ku kolot teh teungeul, terus aya hansip. Bukan wios tong ku ibu karunya ngagebugan budak teh ku abi we urang teungeulan. Dibikeun moal ku kolot antum. Moal sababna beda motivasi. Kolot mah neungeulna kulantarannya cing ari hansip milu neungeul naon. Nah begitu. Jadi bentuk neungeul teh bukan berarti benci, tapi bentuknya oke ada neungeulna. Bisa kamari ku pade dikepret hiji. Da misalkan aya Pak RT geus pade ku abdi kepretna da moal dibikeun ku abdi. Beda motivasina. Beda. Jadi kudu apal bentuknya teh bervariasi. Allah ge kitu. Nyaah teh henteu selalu memberi, kadang menegur di dunia, kadang ada musibah. Tah adapun neraka bongan urangna teu daek dipikanya gitu. Allahnya luar biasa kan urangna mung dipikanya nya kitu we. Budak dipikanya mung dipikanya budak teh nya bakal kitu we akibatna. Begitu. Itu bentuk sayang. Ulah nyangka kejelek atau teguran siksaan bukan tidaknya itu nyaah juga. Terus apa keutamaan bagi orang yang sering memakmurkan masjid? Banyak. Di antaranya sabatun yutilluhum yawma la dhilla illa dhillu. Ada 7 golongan yang akan dinaungi oleh Allah. Salah satunya rajulun mu'allaqun bil masajid. Seseorang yang hatinya nyantel di masjid. Qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Nyantel ke masjid, resep di masjid. Resep baca Quran di masjid, resep sholat berjamaah. Bebetah we di masjid teh. Nalika terpaut hatinya ke masjid, maka itu dapat perlindungan di hari kiamat, di mana tidak ada perlindungan kecuali perlindungan Allah. Itu keutamaan yang memakmurkan masjid teh, yang betah di masjid. Terus memakmurkan masjid ayat Al-Quran surat naon innama ya'muru masajidallah man amana billah. Surat naon eta apa tuh? Apa tuh surat naon eta? Innama ya'muru masajidallah. Surat At-Taubah gitu kalau gak salah gitu. Ada yang memakmurkan masjid dan iman ke Allah. Begitu banyaklah keutamaan. Terus hadis tentang Nabi salat gaib ke orang-orang yang
resep bersih di masjid itu teh kulantaran masjid. Kulantaran masjid. Maka antum ge kurus betah di masjid. Ulah hese jeung lengle ka masjid. Kadual pisan, nguyak terus. Terus apakah benar jika meninggal pada hari Jumat akan terhindar dari azab kubur? Semoga, mudah-mudahan. Pas poe Jumaah mabok, terus Cina maut. Kira-kira kumaha eta nu geuning.